Kabeneran euy keur ngarariung. Sampeurkeun. Aduh, kabeneran euy keur ngarariung bodak kacang, bodak kacang. Naon, Cak? Aduh, capek euy, balik dagang. Ah. Aing teh dagang eusi kacang dengekeun ieu bodak kacang keur tempur ieu tinggal ieu mah menyerap keringat teu buat anu bararegang ada pokona mah ieu teh cangcut keur perang anu sia teh parasea begitu dibukakeun teh teu rarabet ieu. Mana cik nempo paling eta mah nu. Ieu mah alus wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh teu pohola. Ah. Heuh. Sabaraha ieu teh? Kana rupa-rupa tuh ce nanaon ge kumaha bahan aya bahan model Korea ieu model ece makan mah sih ieu saizna oge paling oge saiz tanggung nya model ece mah lagi sarua ieu bahan Korea ieu mah hargana ge salawean ieu mah keur beujeunna kos model si kenur anu jumbo model ece aya tuh galabag ieu mah nya anu bujurna gede anu beuteungna gede ayeuna bujurna kasangkeut bat eta naon teh beuteung uruyudna kasangkeut beda deui ieu mah hargana pokona mah sok we pilihan ku ece. Nor tempoan cingan ah penasaran aing mah model kumaha ieu teh. Loba pokona mah modelna mah. Nah, ieu mah warnana ini. Duh, cangcut inu ah.